nyanyikan ayah naon pesen kade di mana ayah suara naon bae teu urang aya anu naon anu ngareret ka tukang ari istrina kulantaran aya hubungan atuh da jeung saha jeung masyarakat teh begitu ngopikeun anu si jari ngareret ka tukang karena naon deuleuy aya naon ieu nah berarti dina jero hate aya simpati kana kalakuan naon kana kalakuan anu rujat ya begitu ngareret ka pangkeun langsung bentar di langit jeger. Ayeuna nomor 11 ngagugur najan pamajikan itu termasuk dosa gede, termasuk zina. Oke, sok disebutkan pagawean anu paling rujit. Pagawean anu paling rujit, paling rucah itu melebihi naon batas. Ayah-ayah lawangna, ayah-ayah tempatna. Yo sekarang lain-lain ya. Na'udzubillahi min dzalik. Ya itu disebutkan eta teh kalakuan-kalakuan kaum kanjeng Nabi Lut alaihi salam. Kanjeng Nabi Lut alaihi salam diutus ku Gusti Allah Ta'ala kaiji kaum anu disebutna lemur eta teh lemur sadu. Lemur sadu masyarakatna nyaeta mircah rucah lah kumaha rucah teh nyaeta lalaki reseka lalaki naudzubillahi min dzalik. Dan tuh ya Allah mutus seorang nabi, seorang rasul. Jadi nabi ke merek pengertian ke masyarakat. Oke, merek perhatian ke masyarakat. Ya, mengingatkan masyarakat. Tapi kukuh masyarakat. Kukuh benyak. Ya, mah hobi kuring. Lawuhan kami Nabi Lut alaihi salam. Ya. Yo, anak-anak kuring aya awewe pekararamin keukeuh da eta mah bubuh nafsu saraka setan. Ganjarna cerita kami Nabi Lut alaihi salam kulantaran ku kaumna kalahkan digeungeukeun deureukeun malah sebaliknya kalahkan malah mabangka malah kalahka ancam akhirna kasih Nabi Lut alaihi salam ngajarin mapat kedua ya mapat kedua ke Gusti Allah Ta'ala mugi Gusti ya terus daya harapan dari yang alung surgut siksa kakau kawan seperti itu dan maka langsung ayah timalat di Gusti Allah Ta'ala bahwa Lut doa aja dijabah. Kacana kacana Nabi Lut alaihi salam atas di Gusti Allah Ta'ala iraha yang waya hukumah dan dinaiki waktu kajib Nabi Lut alaihi salam menyelidiki karena jual ayat tamu doaan karena rasen eta tamu teh tos namu deui ti kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam ku kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam disuguhan eta tamu teh mun kararase teh disuguhan ka sapi kuning lain ukur kambing kuning tapi Nabi Ibrahim nyayangkeun ke tamu tapi nyayangkeun teh sapi guling nyari piwarang dirawasan di piwarang tua tekerasa
Hampura Ibrahim, hampura sebab sim kulima tara buang tara lebu terperantar aja nau. Sorek membuatnya ada malaikat, seorang malaikat Jibril, seorang malaikat Mikail alaihi salam. Anu mahapunten atuh mulih di mana bari angkat ka mana? Ieu apa merek kabar gembira merek pangku bunga kan ari anjeun teh lain nyohonkeun doa ka Gusti Allah hayang dipaparin anak lain kitu. Hayu kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam para Yusua nate 120 tahun. Ari istrina Siti Zahroh para 100 tahun. Jadi nyuhun ke ngajarin ke Maha Suci ya ke di paparinan wa'enawa putra. Memawi kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam nikah mendina bahasa urang nikah begitulah nyata ka istri anu anu jenengna nyata Siti Hajar teh nya dipaparinna putra kanjeng Nabi Ismail alaihi salam nya dibuang we ka mana ka tanah Lembah Mekah teh geus kitu pikeun dongengna nya riwayatna ieu tinggal sepuh. Eta Siti Zahroh tegawuan putra pisan ngajerin ke Maha Suci diijabah ku Gusti Allah ngan hebe ya ijabah teh berarti tong cer wae hebe anu akhirna jadi mere pangku bunga kitu Ibrahim anjeun ti Zahroh pamajikan anjeun ku Gusti Allah erek dipaparin turunan. Kadang ku Siti Zahroh di bawah tiga warna tuh di 100 tahun tuh bilang ku tergumujat bilang kan ini tergumis 10 tahun dan 100 tahun tulis pakai kudu naon kalau kudu pakai nyiram atau gitu woi Gusti Allah Ta'ala ya begitu subik tamu teh jual harita nyiram ini 100 tahun kemudian putra kanjeng Nabi Ishak alaihi salam ayo nama ini teras kemana ya teh tatamu nu agung teh erek tului kan itu dan tului kan elut kan Nabi Elut sebab Nabi Elut ngadoa ke Gusti Allah nyata supaya diturunkan siksa ke kaum-kaum nah itu kaum nah lalu bicara masa kalau lebih itu gancangnya cerita berangkat ya dua malaikat dia sumpik kakaknya Nabi Elut dia itu sumpik kakaknya Nabi Elut ke hari masyarakat tuh nges ayah namarana teh nges ayah calling menaik nama sahatnya intel dari intel nate lain usaha istri naku aja istri Nabi Elut alaihi salam orangnya mesin ayana calon jadi nabi iman ke Allah oh. Ari istri nate iman mah tetep nate iman. Kan istri nate mang meunangkeun saha, mang meunangkeun masyarakatna. Jadi berarti implutna implut ka saha? Implut ka masyarakat, implut kana kalakuan anu kumaha? Anu direncang teh. Jadi geus baradami di mana-mana aya semah kakak Nabi Elut alaihi salam lalak ki anu bangsa orang-orang mau bangsa kasep-kasep kejaan kumana kejaan anak nyata ngurun nyata ngurunan sedang di dapur ketika liwi ayah naon
ayah hasil tak begitu ayah hasil si tatang atea mau tukang kalakuan berucah teh oh iya di nabi lu ayah nama dia ayah toh sema ya atau terus melaloh lalu ya akhirnya kekanjaran roh oh, kangen nabi lu uninga aduh iya kaum-kaum kuring tong dikaku iya sema kuring tong dikaku masa aku anak kuring tuh awewe pekar anawin pekar ah kawas denya awe kadang di kuring gitu kuku aduh di sema ampun di sema aku mahatin kembali lut nah kuring mah lain sema biasa kuring tenya berahil ujit mikahil tas dikrohim kembali itu kan apa hanya terlain doa berarti Allah supaya diturunkan siksa kakau kamu aja sungguh bisa ayo ayo sekedar ayo nanti diturunkan siksa kenatap siapa kejar orang kenatap ah kumahari apa aja kejar yang keluar ke anjun, bejaan ngodek percayaan ke anjun, bejaan ayuna memeh subuh kudu keluar tinal murid tuli kancin Nabi Lut alaihi salam umumkan ayo kalau luar erek turun siksaan di Gusti Allah ya kan anu hayang selamat gerak kalau luar ini jawaban anak teh kalau kerja siksa-siksa teh pedut sama bencana alam biasa namudzubillah min zalik ya maka kulihkan kita bimutajin sama barahan percaya ada iman keluar serta di pemadonan kumalaikat Jibril lut yunnya kade bejaan ke dimana ayah kade Yesus anu matang ngeri anu matang kerubas ulah ayah anu ngareret ke tukang saurang oke dimana ayah anu ngareret ke tukang saurang oke bakal ke bawah silakan gitu atau kacang tangan kita bisa yuk memang suhu kamu sih kalau luar ya nah termasuk istri nah di satu sisi percaya bukan kaca roke tapi di sisi lain ayah naon ayah munaf kan munafik lahirna begitu keluar kanjeng Nabi Lut alaihi salam terus langsung eta jagat eta lemur eta ku malaikat Jibril alaihi salam diangkat salapis kita ikut ke apa-apa terus diubah dikunci digonjang-gonjangkan tak makanya jika gitu atau orang lain akan kaya gempa baru itu diangkat kan bumi ini sakumah soal ayo lain itu diangkat kan jadi masih jerim jadi masih ngerti tiluhur si balalenu naon sapakna batu-batu di langit di nasional juga ya geus hancur kabeh gitu begitu aja nah kadamu kakit Nabi Lut kadamu ya kudu iman kakit Nabi Lut anu nuturkeun teh kan tadi kan aya naon pesen kade di mana aya suara naon bae teu urang aya anu naon anu ngareret ka tukang ari istrina kulantaran aya hubungan atuh dah jeung saha jadi masyarakat teh begitu ngopikeun anu si jarin arek-arek katukang karena naon deureuteung aya naon ieu nah berarti dina jero hate aya simpati kana kalakuan naon kana kalakuan anu rucah teh begitu ngareret ka pangkat langsung bentar di langit jeger geus kitu tuluy dibalikeun sekaligus nepi kakiwari tempat etak dina keterangan teu daekeun jadi bujeg-bujeg tatakalan cukup nah geu teu daekeun jadi
itulah azab yang siksa di Gusti Allah Ta'ala kajelma pelaku disebut weh kadienakeun teh karena kalakuan eta teh kalakuan masyarakat urang lemur sadur sebut ayeuna nu sok ngalakukeun kitu teh ngaranna sodomi kitu sodomi teh di lemur eta lemur sadur ta'awudzubillah min zalik ya jaman ayeuna teh jaman ayeuna mah alam dunya geus dina dapal teh itu mustahil apakah anak urang apakah ayeuna dulur urang apakah muka-muka internet nu disebutkeun pornografi yang nu disebutkeun pornografi namun billahi min zalik da ayeuna mah ya sagala rupa kajadian di alam dunia teh geus dipasarkeun tino alus anu goteng jeung anu leuwih naon deui anu leuwih goteng anu leuwih rucak geus dikumahakeun geus dipasarkeun geus didagangkeun dina naon dina dapaleun ta'awudzubillahi min dzalik ya kumaha di dieu pantes pantes 11 ngadubur najan pamajikan moga-moga Gusti Allah Ta'ala ngaraksa kadiri urang moga Gusti Allah ngaraksa ka anak incu urang moga Gusti Allah ngaraksa ka dulur-dulur baraya tatangga urang tina kalakuan-kalakuan anu kacida bisa tujah nah tina kalakuan anu kacida bisa trunjit nah amin ya rabbal alamin mudzirri umul quran al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairi maghdubi 'alaihim waladdallin rabbil alamin tempatnya urang teh dianjurkeun di mana urang boga budak ya di mana boga budak tuluy teu meunang ieu budak sina sare saana awewe jeung lalaki jeung awewe teu meunang lalaki jeung lalaki teu meunang kudu misah naon misah akal ya. Ya, malah meskipun jeung pada dulurna ya saat pisahkeun teuunang saat misah naon misah apalagi misah jenis ya kajet dulur awewe kajet pada dulur dan misah naon ya jenis pisahkeun naonana pisahkeun akalna jeung misah jenis mah diwajibkeun di mana dicak kana dewasa adalah diwajibkeun lain hukum misah akal misah kamar tanya kamar teh di mana urang niatna ibadah ngajaga nyeta keur anak urang anu mana anak urang ieu lalaki jeung awewe ulah sina satu naon satu kamar teh teh ibadah di situ nya nyeta ngajaga kula sampai terjadi hal-hal aku tuh diinginkan temana lalaki yang pada lalaki sakamar tulur ayuna meskipun tutup orang sasaru temana dilarang ku agama namun sebab dan ngajaga hal-hal aku tuh diinginkan eta ulah beda agar pada lalaki pada lalaki pada awewe pada awewe ieu dilarang tadi dilarang ke jaga jaga alam seperti kitu